Bismillah. Teh ceng wadahan heula. Sendok. Pisahkeun tong eta teh hijikeun we jeung garpu. Hijikeun we, beda moal belut. Eh, itu geus geus meunang ngumbah. Geus. Oh, heeh. Ngarti geuning. Turun di mana yuk? Dan simpanan di kolong we. Kolong mana? Loba kolong mana? Oh, heeh. Baik di dinya we heula. Kurang mau heula sapu jeung pelan. Terus sare gitu. Heeh. Eh, kalah cicing lain sok-sok. Ya pelana sapuna. Kompor geus parareum. Alhamdulillah beres oge Pak ieu na. Pangsit ka tukang kenceng. Ka tukang lain di dinya. Galak tuh hiji-hiji. Tuh hese. Ongkoh hiji-hiji eta nih bawa dua nana. Mana teh ongkoh rek diajar bumbu teh ya, Ceng? Kan? Saya bingung, orang teh rek kecap-kecapan heula, rek bumbu-bumbuan heula gitu. Bingungna? Kan varian nu mana gitu, mending nu mana heula. Heuh, ini teh heula. Ini ke mana? Neng heula lahan jeung ngabangun pasantren. Nya ka dieu atuh. Heuh, eta hoream nih nyebuhna dulu. Bebas kumaha baginda weh. Anger, kahayang weh gede. Eta sapuan heula weh. Sapu heula meh tere beres. Kita tuh sapu lempangan teh cicing pisan nya ngolecer. Eh. Ngaranna ge pan serba beres atuh. Tinggal sap-sapu deui we atuh. Eh, ku aing deui we atuh. Kayak heula atuh. Pan acan ieu. Heula yang kali. Eh, eta poho deui. Geus diempel. Buka, Heuh. sepatuna buka, buka, buka. Aing mah. Tah mana ge make sepatu geuning. Padahal urang ngepelna atuh bae we. Eh. Heuh eta pang ieu heula baso eh pangasupkeun. Baso ieu, ieu. Heeh, da eueuh baso ikan mah di dieu mah. Hah? Nah, ieu mah kuah teh rasaan eueuh asin-asin acan.